Tumuwuhna zaman ulah tepi kamopohokeun sacara. Sokomo kiwari seni bela diri beki tumuwuh luyu kana robahna zaman. Sanajan kitu salah sahiji paguron pencak silat anu pernahna di Kabupaten Bandung sateka pola ngawanohkeun eta seni bela diri kabarudak ti anggalna mula. Minangka tarekah pikeun ngariksa budaya Sunda nyaeta seni bela diri pencak silat. Salah seiji paguron pencaksilat di Kabupaten Bandung ngawogan pengawaruh ngeunaan pencaksilat ka barudak ti anggalna mula. Reana barudak anu henteu mikanyaho ngeunaan eta salah sahiji budaya Sunda nyaeta bela diri pencaksilat ngarojong salah saurang pelatih paguron pencaksilat keur ngawanohkeun seni bela diri pencaksilat. Dina pagelaranna pihakna nyagakeun pakakas keur nambahan semangat barudak kawas waditra Sunda kawas tarompet goong jeung kendang anu mangrupa ciri khas seni pencaksilat. Salah seorang pelatih seni bela diri pencaksilat Ujang Ganda ngecesin nggoning mitembean seni bela diri keur barudak pihakna ngahaja umaja ka barudak ti anggalna mula sangkan ulah tepi ka poho eta budaya bela diri Sunda pencaksilat. Samalah sakumna barudak anu henteu mikanyaho ngeunaan budaya pencaksilat bakal diwewogan ku pelatihan kalawan mayang di eta tempat. Mudah-mudahan dikaya kamajengan terutama kawani-wani anu mika cinta mika cinta karena seni pencaksilat. Hayu urang sami-sami ngabuburit. Kang melihat antusias dan alhamdulillah kang murang kali alhamdulillah awitan ti siswa 5 tahun alhamdulillah aya di ka dewasa alhamdulillah murang kali alhamdulillah biasa biasa diajar. Pihakna miharep mampu ngarojong kolot barudak, sangkan ngaubkeun barudakna di paguron pencaksilat di Kabupaten Bandung, sangkan barudak leuwih mihaat budaya seni bela diri pencaksilat. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.